aing mah ieu motor ngagawe kepisan bensin dikir wanciki bensin teh duh ampun yang kepisan sia teh aing ti kamari ieu motor ieu kieu teuing amduh cukup Tuhan yang tahu seberapa sakitnya ku tanpamu. Asik Pedro keur naon juga nu gelo itu teh Pedro, tuh ngaganggu wae aing keur live Facebook yo. Kira-kira kedut. Naon tuh? geudeung ulah ditah Naon tuh ngaganggu wae. ieu motor aing beak bensin pamalikeun turbo Ngaganggu wae. Bade, tapi buruan. heueuh ieu buruhan pamalikeun ya tah ampun mana duit teh keur harerese teh deui Nah, sakumaha? Saletar setengah we da ieu mah ogohan motorna kudu ku turbo we da geus direpel ku Pertama, mah ulah ku turbo. aya kita. Kerawan? Keur ulang mah. Ya, daripada ulang-ulang lo. Urang kita. Pang malikeun turbo shelter setengah. Burukan ada kembaliannya. Ambil. Siap. Oke? Jangan lama. Ingat, naon cing, turbo. Oh. Milik mati mana we ulang-ulang ngejadi duit komode lamun modal ieu teh jadi badal. Aing lagi lela teuing si Pedro tambah turbo teh. Mana tak? Tas buruh, buruhan ini. Manaon? Turbo. Oplok geuning ini tah teh pulang na ieu teh nya. Lah jadi rugi. Ya, Pedro, turbo. Pas-pasan mah duit teh tuh buruhna. Sarua we urang teh buruhan. Ieu bener asli ieu. Turbo asli. Enggak pantai ieu mah. Turbo. Udah aman. Iya, bener asli turbo. Nuhunnya. Aing mah teu ridho lah. Buruhna. Bae da aing mah ridho nitah we. Lela teuing atuh. Jauh atuh coba lempang di tengah motor. Jangan dibawa tadi teh ku si Aki ya teh. Geuh tah buru. Anjing ieu aing keur aus kieu ya. Ampun teuing. Ieu mah soang. Diinum belkok. Ai. Bre. Geuning pangargi ieu mah. Naon ieu sugan teh panta. Apaan turbo belkok? Anjing ya mah.